Misalkan ceng kira balikin sambelan ya orang kedahar mak kedeng mas kedeng deui geura enceng ya kumaha cek anakna mah gak mau gak suka gelai akibat naon HP naon nu dina HP punten para hadirin kula kajadian pas mulur kamari aya acara kacikulur nanyakeun kana Sherlock kalah disasabkeun cek Sherlock belok kiri barang nyamper ka kiri kunaon tinggal aya tangkal karet cek aing pira ku nyaramahan karet barang geus kitu balik deui mana balik deui ari kunaon barang balik deui loba budak leutik sakola teh nya balik tah ceng ari ka Pasir Tanjung ka mana kamu nanya ya ilah elo untung kula teu panas eta Allah Imam Syafi'i ngawajibun husuk gitu ulah ingit ke mana pan urang salah urang mah lain ta Allahu Akbar kalah Allahu Akbar beh laju ka bawa kana salat inna sholati wa sujuki wa keri wa kawasaki wa sarimi wa sanusi awas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala likulli syai'in sababa wa anzala ala 'abdihi kitaban 'ajaba fihi min kulli syai'in hikmatan wa naba wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil dzikra أما بعد فقال عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى الآية وقال نبينا محمد الصلاة عماد الدين وقال أيضا مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ 7 سنين وإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله حبيبه الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين ولما أوجب وألزم غير جاحدين والحمد لله رب Langkung tipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja-puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat teriring salam semoga tercurah limpahkan keharibaan alam Habibanal Karim Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama, para kiai, para dewan guru, para tokoh masyarakat, bil khusus kersana sebagai hadwasat al-mukarram Kiai Muhtadi, sareng para hadirin, para kesepuhan urang doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, para kiai, para ulama ku Allah sing diparanjangkeun yuswatur barokah. Aparat pemerintah, pejabat atasan bawahan, bil khusus Bapak urang doakeun mudah-mudahan ieu Bapak Lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa, amin. Teristimewa yang sangat amat saya banggakan segenap lapisan para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad
dikuasai oleh para pemuda yang didukung oleh orang tua, bahkan cek paribahasa ibu-ibuna, bapak-bapana, pemuda-pemudina, anu berkorban ku tanagana, anu berkorban ku hartana, anu berkorban ku pamikirana, bahkan anu teu mikir-mikir acan rek rajaban aya. Keun kilang kitu geh doakeun bae ya Allah, mudah-mudahan masyarakat sakampung ya poho Karangmalang ku Allah, mudah-mudahan bil khusus ibu-ibuna masyarakatna panitiana ku Allah sing disarolehkeun jaga sing babarengan di surgana Allah, amin ya Allah ya rabbal. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, satacana sim abdi neraskeun kana naon nu baris dicarioskeun sapatah dua patah kata. Abdi pribadi ti awal dugi ka akhir nyuhunkeun dihampura ka sadayana bil khusus ka para ulama, ka para kasepuhan. Dongkapna ka ieu tempat teh lain niat mapatahan ngojai kanu ngajadi bebek, lain niat magahan hiber kanu ngajadi manuk. Cek paribahasa kula ge sarua budak kamari sore beuki kana barang haram, beuki ka barang makruh. Tukang bobok, tukang tarok, nyonyowek tali androk, cangcut diporosotkeun BH di silet, tukang ngarorojok liang orok. Kula ge sarua jelema ieu neuluju berbikang mamolotot. Bantakan abdi pribadi ti awal dugi ka akhir nyuhunkeun dihapunten ka sadayana, kira-kira ngahampura. Sebab kunaon kitu para hadirin, sebab ngaran ngomong ieu letah eueuh tulangan, bahkan melebihi sekeutna silet. Cek bari bahasa ulah boroning kula budak kamari sore, sekelas mubalik gondang sekalipun aya salahna ngaran jelema ieu, bener. Komo bari jeung awak kula jauh tina kaikhlasan, makana nyuhunkeun pidoana ka sadayana mudah-mudahan sim abdi sing aya dina hidayah taufik ti Allah, sareng mudah-mudahan sim abdi sing aya dina kaikhlasan. Ngaran ngomong ieu tadi tia leta eueuh tulangan, nu kasepak, nu kadupak, nu kajejek, nu kaleyak, bahkan parawan aya nu kacium ge ku omongan ieu. Makana abdi pribadi nyuhunkeun dihapunten ka sadayana. Sebab gunawan kitu para hadirin, ieu kula disebut kiai cek batur, disebut ajengan. Lamun hayang nyaho mah kiaina kiai sasapihan. Naon disebut kiai sasapihanna? Kiai bulanan lah cek bahasa kula mah. Aya disebut kiai bulan Mulud jeung bulan Rajab, di ante eta mah teu biasa dibae. Sebab eta kiai aya dua, aya kiai angsongan, aya kiai toko. Nu mana nu bagus? Nu mana yang bagus? Nu dagang angsongan atuh bagus, asa ulah maling kotok bae. Nu toko kantenan leuwih bagus. Ngan moal sarua antara angsongan jeung toko. Mana nu angsongan? Padagang rek puyuh teh naon? Dog buyuh tah eta angsongan eta. Karelek. Manehna mah bahkan cek paribasa di mana aya prung rajaban, satacan kiai nu diondang geus datang ti heula. Eta angsongan. Cek logika urang eta pedagang angsongan kerelek ka mana datang, ka ditu beak mana, cek logika dak mana ting duitna. Ari eta nu toko da cicing bae cenah dak eta mah cek logika jelema bodoh. Lah aing ieu mah jelas nu angsongan mah nyari jelema nu meuli, atuh ieu mah ngajedog bae nu sana meuli, cek logika. Cek jelema bodoh. Tah kitu sarua padahal masalah. Justru kadang-kadang tanyakan kepada pedagang angsongan, menang ti capek awak kageunuk, kadang-kadang 5.000 ge teu meunang. Mana kiai angsongan? Yo angsongan ngangsong-ngangsong diri ka budak binuangeun, naon gagah henteu. Mantakan disebut pedagang ge lamun aya nu meuli, disebut kiai atau mana yang ngondang ngan lumayan baik angsongan ge lumayan 1.000-2.000 jeung anak pamajikan tah kitu ke ngajan kiai misalkan lelempangan ka mana lumayan baik lajeuna malah disebut kiai atuh bulan mulu jeung Rajab doang lumayan bae lah lajeuna malah ngan ulah salah kaprah. Kadang-kadang urang teu kontrol di mana ngayakeun rajaban, muludan, bahkan muharaman,
ari kiai jauh bebeakan dimulia-muliakeun, ari padagang angsongan disuguhan cai jeung susu misalkan. Tapi kiai setempat nu biasa jadi toko, nu biasa ngimaman, nu biasa nalkinan, nu biasa makan anak kurang, kadang-kadang beseknya sesa. Naon molototan? Dibabak ko yang penting mah. Tenang. Gerak ya? Jauhan Cimodar mah budak binuangan, budak mana ya? Karang Malang. Moal ngondang kula, ngondang Abah Haji nusar tempat. Jang jauhan atuh kaburu blebur maitna. Jeung kuari mah geus aneh, di mana ngayakeun rajaban, di mana ngayakeun maulid, acara perayaan hari besar Islam teu hayangeun kiai setempat. Benar? Hayangna kiai ti Jakarta. Mobilna Innova, orang menang nyewa lebok tak usia. Kadang-kadang terkebalikan bensin acan. Anu si padahal ya kiai setempat nu leuwih kudu dimuliakeun mah. Timbul pertanyaan, naon salah kitu ngodang kiai ti jauh? Henteu salah teu naon, dasarna ge lamun teu diodang kula atau nu ngondang. Justru ciri ghirrah umat Islam, semangat para pemuda penitia justru kudu didukung. Dasar lagi ulah dicarek, karek endek batur daek muludan langsung dicarek, jor teuing keur muludan kerajaban mah. Nu telok salat, telok ngaji, telok Jumatan, jor teuing. Ih ngumpul lah, nu teu can salat Isya ge ngabadeg. Hagara ngaku daripada ngabohong dia, ih. Kuari mah beak mana, bau eta nu ngondang ceramah, kiai ieu, kiai itu, kiai segala macem. Eta lakobna ge macam-macam kuari mah. Kiai tolak angin, bau. Ki peluh, ari anak 7. Ngen kadang-kadang punten para hadirin ari acara semarak bebeakan, bahkan nu hadirna ribuan, nu ngondang penceramah nageh luar daerah, bahkan jauh cek paribasa jutaan, tapi balik acara lain tah nerap kana hate masyarakat, lain tah dipake sasapoe, kalah masyarakat angger kene bae, nu teu beuki ngaji nambah ngedul, nu teu beuki salat nambah gebleg. Benar? Salah sa ulah gelah nyalahkeun masyarakatna. Orang tingali baheula punten nguping riwayat baheula di mana aya acara tarang ngodang kiai ti jauh, kiai sepuh, kiai setempat, bahkan ceramah gitu loh keubeuh paling jago 20 menit 15 menit, tapi masyarakat loba nu tobat, loba nu insaf, loba nu ibadah ka Allah, loba nu taat. Karena naon para hadirin, karena nu diucapkeun ku seorang penceramah baheula, karena nu dilontarkeun ku ulama sepuh baheula, penuh keikhlasan, penuh kamurnian, nerap kana hate masyarakat. Kuari mah jarang aya qori ceramah sampaikeun hate masyarakat ceurik, kalahan mah dipoyokan ku mustamina digeunggeureukkeun. Naonan dia? Benar? Kunaon ieu masyarakat teu make kana naon dilontarkeun ku seorang penceramah? Ja ceramah mah beak mana kadang-kadang punten kula tanyakeun penceramah ieu mah keur oknum-oknumna awas. Beak mana ieu penceramah tapi teu nerap kana hati masyarakat. Kunaon? Punten para hadirin, dikarenakan nu mantak masyarakat teu make kana naon nu diucapkeun ku seorang penceramah, nu mantak teu dipake sasapoe karena loba oknum penceramah kuari teu ari ikhlas termasuk awak kula. Benar? Ih muru kana ikhlas babari. Bohong ka adik. Misalkan paling sekali bing salibnya kula datang ka dieu misalkan balik di dia teu meunang naon ieu contoh misalkan ieu i hese si ari kiai ngomongkeun zakat sok diduduh hayang dibere para ieu sarua lah ieu mah keur contoh eta kula sok dipoyokan balik nganjang ku kolot eta mantakan tadi teh lah kitu bae panitia tah mah terus ibu bapak jamaah rahimakumullah. Eta ari ngomong ikhlas kimu tadinya orang tadi teh sok lah sarua ieu kimu tadi gitu keneh ieu purang ngacak-ngacak berkat darah kula tah. Cukup pantes nu ngondang horeng ti binuangeun ieu tah kimu tadi teh ngondang. Eta ngomong ikhlas kula pernah diondang acara koskila babagi berkat. Pas kabeneran pinggir awak kula aya kiai berkatna plastikna warna beureum. Aya kunan bagian dihareupeun warna hidung eta hatenya lekit. Dipikir mana aja kejo kene bae teu sina.
Mantakan sekali doakan abdi sing aya dina kaikhlasan. Amin. Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Luhur ke dasar lagi. Iya pura-pura ngacak-ngacak ya. Tasa darno nya. Lain. Aing iluan kamari kaserang ilu di ieu aya di bae uya kebosen. Hadirin rahimakumullah. Naon sih tujuan daripada hasil daripada Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Cek kesepuhan orang tadi anu sambutan bahwa jelas geus disebutkeun Rasul hasil daripada Isra wal Mi'raj, natijah Isra Mi'raj Rasul menang tugas ti Allah salat anu awana 50 waktu ngajadi 5 waktu. Kunaon sampai Rasul bersejarah dina Isra wal Mi'raj menang salat 5 waktu. Naon tah sangat amat penting ieu salat atuh puguh. Naon tah sangat amat bermanfaat ieu salat jelas. Sebab punten para hadirin nu dipertanggungjawabkeun jaga di akhirat. Dicek amaliyah urang moal geura infak, moal geura zakat, moal geura sedekah, moal geura amal anu sejen, maka nu pertama dipertanggungjawabkeun di akhirat salatna heula nu kumaha jelas. Qaidah al Imam Syafi'i berkata idza qubilatis salatu qubilat sairul a'mal wa idza ruddatis salatu ruddat sairul a'mal. Kemana ya ngajak balik anggus ulah nilkeun berkat heuy ka dieu di mana dicek diperiksa amaliyah salat budak Karang Malang bagus. Ciri bagus teu hayangeun wanci salat di tengah laut. Ciri bagus teu hayangeun wanci salat mawa-mawa jejer eueup. Maka di mana dicek amaliyah salat urang Karang Malang bagus, insyaallah amaliyah nu sejen infak zakat sedekah diterima ku Allah ke bawah bagus. Amin. Tapi mafhumna sabalikna di mana diperiksa, di mana dicek amaliyah salat urang Karang Malang, urang Jalupang goreng ditolak berarti. Maka wa idza rudati salatu rudat sairu a'mal amaliyah nu sejen ge infak zakat sedekah ngerih ka bawah goreng ditolak ku Allah. Naudzubillahi min. Mantakan punten-punten para hadirin urang mah ulah sok geura nyalahkeun ieu itu di mana datang musibah, di mana datang bencana, di mana datang segala macam balai ulah geura nyalahkeun ieu, bahkan ulah geura hayang mamanakeun ieu karena justru pengondang bencana nu pertama jalma pangeusina geus teu darek kana salat. Dina hiji riwayat zaman Nabi Allah Isa alaihi salam pamit lepat aya hiji lembur anu mana lembur tersebut gemah ripah rojinawi cai subur buah-buahan loba bahkan cebari basa kadaharan loba ajubanan tatangkalan segala macam loba. Agak gerak-gerak ayo enggak usah gerak-gerak neuk kuari bisi balik mantar gerak kurang balain inter geus mudah-mudahan urang doakeun ya Al Ustad Samsuri beserta isi sareng rombongan Al Ustad Imam Turmudi mudah-mudahan ku Allah sing disalamatkeun dugi ka perjalanan sareng berkah ngadoakeun urang mudah-mudahan sing katempelan nur-nur cahaya berkah Al-Qur'an ti anjeunna amin ya rabbal. Terus ya terus saya dia siap-siap. Urang masalah kaprah di mana datang musibah, datang cobaan teh lain inget karena dosa, lain tah inget karena kalakuan, tapi kalahan mah cepari bahasa poho ka Allah, mau pohokeun Allah, tah dina mau pohokeun Allah, urang teu inget anak kala urang menang musibah. Benar? Urang anu si padahal dina riwayat dina zaman Nabi Allah Isa, Ibu. Dina zaman Nabi Allah Isa aya hiji lembur anu mana lembur tersebut subur makmur buah-buahan aya cai ngocor terus kadaharan jeung sajabana aya tersebut anu tadina subur ngajadi kering ngajadi paila bahkan bertanya-tanya masyarakat nu sejen kunaon ieu lembur anu tadina luar biasa subur ngajadi paila ceuk kokolot didinya nu mantak ieu laut Allah contoh mah cekolot dirinya iya baheula mah lauk loba di dia baheula contoh ya iya di dia bau buah-buahan loba cai subur cai nginum aya ngan buah-buahan mah can aya ya cai nginum doang ya contoh imah
nu mantak iya cek bari bahasa cek kokolotna nu mantak iya lembur baheulana subur kuari ngajadi tandus ngajadi kering karena aya sosok jelema nu ngalewat ka dieu nu telok salat ngilu si banyo nyaho si banyo ngumah suku sakitu nu ngumah suku ngalewat doang kaeta lembur dibere peringatan ku Allah luar biasa hitung di Karang Malang sabaraha nu telok salat ulah sok musyrik ayo gerak ayo pikir ulah aredan bae hirup benar hirup mah aya senang aya susah ayo gerak pikir pan kakak meureun moal senang bae teh hirup lamun senang bae moal mikir jelema mah iya kula cek batur kiai najis di-upload ku yanto foto ngayapak menggorengkeun ulah hewa justru itibar tidinya oh iya aing can bener gitu diberi musibah ku Allah oh iya aing ibadah can kumaha ulah sok musyrik kadenge terus ya terus caki can nyatu ya bawa imang ngetan bae lah jenama ya ibu bapak jamaah rahimakumullah ngeus jelas inna sholata tanha anil fahsya iwal mungkar piraku teu percaya kanu kitu eta Quran dibedah atuh geus jelas sanyanyana salat teh bisa nyegah kagorengan jeung kamunkaratan ulah ngomong-ngomong karak urang paila leutik bahkan urang hirup sakieu berkah teh berkah salat ieu rumah tangga urang hayang berkah ulah sok nyar-nyar nyangkeun dukun ku salat sebab salat pertama dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah kadang pan urang nyaho ieu salat wajib tapi teu guguru ilmuna punten para hadirin sawaktu ninggalkeun salat sawaktu ngahaja dininggalkeun salat teu dikodoan teu ditobatan maka masantren dina neraka 500 tahun sawak sedangkan sapoe di neraka sarua jeung 1000 tahun di alam dunia anjay atus itu bae atuh beak bae kanjut ka kamau eta mah waraheun atuh kalikeun bae ka eta mah mantakan Gusti mudah-mudahan diraksa urang sing maut husnul khotimah amin punten para hadirin urang mah ulah ngomong-ngomong salatna punten kesepuhan eta datang waktu sholat beh ngaku mah Islam dong nya datang waktu sholat keleweng adan ditabeh kentrong mantap ih atuh saminggu eta hayang bisa gitu ge nyar duit mah nu babar nyar duit salah dibae mah ih kaca pelosan cek tadi bahwa nyar salat teh kudu jeung geus jelas Ibnu Ruslan di Nambatan Zubat berkomentar wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latu sahajal ma ibadah teu jeung ilmuna maka tangtu amalna teu dita ulah diomongkeun salat mah geus jelas ibadah ieu kudu jeung ilmuna ieu mah keur nambah bedug beka teu jeung ilmuna lam yar cok lam jabres teu cocok teh beres di lembur kula aya hiji pamuda awakna keker dong ade rai nyaho ade rai daharna sawab saleter dong lamun nginum kabinuangan saat eta mah eta hiji pamuda panjal mah tilo ka masjidna setahun 2 kali Idul Fitri jeung Idul Adha eta ge lamun teu kaberangan mantakan saya boga peci awet 2 kali doang ya setahun dipakena barang hiji waktu manehna ka masjid aya angin topan barang biasa pan kaum masjid mah telok jelema budak grup metik tanpa gigi huntunna tinggal 2 hiji uyeg deui
batuk tilu puak opat dong sampai Jumat ke paeh eta mah karak endek kieu eta aki-aki kumaha coba datang pamuda nu teu ka masjid ya akibat teh jeung ilmuna atuh sosorogo awas deuleu ya pamuda deuleu ki atuh kadeuleu gue engge cenah eta panakol di leungeun aki-aki dirawat bae aki-aki disepak bedug asup kana liang bedug udah di mana ya para we kiamat tanan horeng di jero bedug batur ih barang ditabeh teh jeung ilmuna atau goyang kabehan lain sholat kumaha cek makmuna tarik sis semongko naudzubillahi min mantakan orang masalah ulang ngomong-ngomong sholat tak datang waktu sholat beb kumaha kelawang adan Allahu akbar Allahu akbar ngeunaheun hayang ibu boga anak bisa kori pulung bae Ustaz Samsuri tadi mana ting pamajikanna eta luar biasa enggeus mah internasional dikawal ku pamajikanana ieu nu ceramah soranganan daripada ku jamaah mending ku sorangan aja mah eta Ustaz Samsuri luar biasa panu kengek-jengek tadi nu ti heula sarua Ustaz Imam Turmudi ini paranjang gitu napas ngadahar beung soang meureun eta ngomong-ngomong kori eta kori luar biasa berkah mujizat Al-Qur'an eta sok aya kori suarana leutik gede pan tadi kadeng nya orang lain suarana deuleukeun mikna jauh dekeutkeun eta ih ada skill dong main bola duga atuh kikieuan atuh ieu sarua kikieuan lamun dangdut teh mah kieu pan eta ih gara ge likuli syai'in alamah al alamah latu dapu abadan setiap perkara aya cirina ih geura ulah jauh-jauh ka kiih parawan jeung kiih ini beda atuh parawan mah kelepna aya keneh kenceng seprit parawan eta jajal nini Coca-Cola atuh kori ge sarua eta kori suarana leutik gede horeng mic na dideukeutkeun dijauhkeun ku lagi bisa buktikeun ulah yuk buktikan oke jangan ada dosa di antara kita buktikan siap cek guru ceng ke rumah santri mah sairan bae ilmu naon ge ilmu pelet tah jar teh engke geus di imah karak dipilihan ulah ieu mah naon keuyeub dipasak atuh ulah mun nyair teh pan sagala asup ngeunaheun bubuk ngeun ke geus butuh mah atuh mun kumaha beuki urang bae beuki bogo atuh arah bogona bae ieu gitu geus ulah sok pamani ti kana neuk caramah atuh belajar neuk belajar kori atuh kori bisi ke pepet atuh jeung sulit ulah ieu adan pahili jeung adan takbiran Allahu akbar Allah aya nu viral teh nu ngadanan anak buktikan ya buktikan oke siap kayak kedeng bunga heula kayak dipek-pekan hiji-hiji jelema mah kitu Pak geus apong mah lah tah nungguin ya la uqsimu tahu digigin dia mantakan doakan mudah-mudahan iya kan kori-kori orang sing barokah ilmu amin iya tukang son ajib gitu tukang son mah ngerti kan udah kudu penta di mana bagian ekorina bere eho gitu ngeun lamun dangdut tolak mulai sebab naon nimpug ta son ke jaga di neraka kiai ge sarua ulah ngomong tukang son deuleu dardir alsinatahum wasapahum letah jeung bibirna ditarik jalma tukang caramah mabatan ka batur beuki ari maner subuh kabeurangan aya tenang son aing ngabobok awak sorangan heula
mantangan doakeun tukang son mudah-mudahan ka surga amin. Oh sorangan bae ti heula. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, ulah ngomong-ngomong salat datang waktu salat jalma marunapek keleweng adan Allahu akbar Allahu akbar. Kumaha ta ibu-ibu? Budak rasa tadi kene maghrib asar deui be isya deui be atuh naon dirasa-rasa mimin aya teh mimin teh iti ge jeung teh tuti ari kasarman jeung kasolihin oh jaya kasolihin di dia tewak ngaresahkeun dunia solihin anu mana buat tapi na solihin eta mah atau HP kula capek mukan ieu kasolihin lain nih kakak kami mah bebenya kakak ieu tak anak teu pamajikan ari guna atuh nyeri hate kami kak kami geus ulol atuh kadek kena 2 bulan nah naonna urang mah ulah ngomong-ngomong salat datang waktu salat jalma marunapek benar atuh nuju naon dirasa-rasa meninggal salat pan urang masalah di mana datang adan di mana datang salat loba jalma Islam mempentingkan urusan gawe tibatan urusan ibadah ka Allah benar najan bebeakan kakak tani lempang ka laut lempang isuk balik maghrib popolokot ku laut ku cai laut asin awak ge tapi teu salat keur meunang rezekina ge moal barokah kaluhur moal pucukan kahandap moal akaran kagigir moal jangjangan modar dia nyawaan. Terus jelema apong mah terus bae ya. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, awas urang mah marunapek datang waktu mantakan kudu darek geus kol tereh mod dia tang raku salat ulah ngomong-ngomong ninggalkeun salat di mana jalma ngaengke-engke kana salat fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim rakawel pikeun jalma nu salat ngan salatna diengke-engke deui engke geh jadi bang nu salat bageh menang raka kamu telok urang mah panjenengan munafik ieu mantakan kudu ngaji di mana ngaji nyaho ilmu salat teh kos kumaha punten para hadirin eta salat beda-beda lamun teu nyaho ilmuna datang ka dieu tatanya heula kiblatna ka mana mun teu bisa ulah ieu mah salat kumaha sigi kanjut tanyakeun kiblatna ka mana awas lempengkeun barisanana endahkeun leungeunna endahkeun papakean rapihkeun eta berkah ngaji ulah ieu peci beureum dong ku ditando atuh lah dasar yang beureum mah bawaan baju loba getah cau geus ngepok dipake salat saya tahu samping nyeringkir dong sabarakan motor laju ibu pamajikan 7 tahun rumah tangga can ganti tamu kena coba si sing rapi jam meuli paket mah unggal poe datang tak ka imah benar eta mu kena mahal kene skincare tibatan mu kena benar tapi loba umat Islam teu kuateun meuli mu kena tibatan skincare benar ima paket sampai ka beureum kanjut salaki mikiran paket khudu zinatakum inda kulli masjid ay inda kulli iradati shalah nisbah kalalaki sing rarapi nalika rek ka masjid tegasna rek ngalaksanakeun kana sing rapi papakiana cenadak atuh ing matawadu lain babna urang masalah punten para hadirin ari ngahareupan jelema anu sarua kaayaanan jeung urang makhluk-makhluk kene bae bebeakan bahkan cek paribasa pamajikanna geus nyiapkeun ti subuh kene nek dinas nek rapat atau nek gawe misalkan disiapkeun ka sampak-sempakna disiapkeun benar tapi anak kelas salaki rek jumatan rek pengajian osok ilalaki disiapkeun bajuna ku pamajikan mana nu bener osok telok sing rapih eta pakaian awas eta salat punten berhadin lamun salat rapih maka dinilai lagi rapih deui beda imah salat maka baju partai pan pehewan sok usim teh usim
naon endah ngan minimal makruh maksimal haram keur itu ngacak-ngacak eta kunaon coba atuh dibacaan Allahu Akbar coblos nomor 3 lamun teu dicoblos moal bolong cos negara acak-acakan sing rapi dalagan eta punten make peci lalaki beda nek nganjang pemuda beda pecina lamun salat kieukeun setek tah ieu salat ya anggota sujud di antarana tarang lamun ceramah ulah kieu teu serem dong ustad dipi teh ya jamaah eta awas salat kieukeun bejakeun salaki ya ibu ge sarua mau kena ulang halangan tarang salat kieukeun lamun ceramah ulah kieu teu serem kieukeun teh ceramah mah ceramah rapat tek tah kasep sakieu mah ngecek baru teh mah GGS ganteng-ganteng naon sendiri oh awas ceramah kieu salat ceta aya lamun kieu elah main selot aya sok main selot main gapleh kieu pecina eta bari samping dikadiekeun teh tah benar sampingna kieu tah Iya, itu balik ronda. Ada sok main gapleh aya. Eureun Kak, bisi moal panjang umur. Ih, demi Allah bisi moal panjang umur moal. Sebab saya mah mentaan modal bae ka pangeran. Teteh pernah ngadenge suka main gapleh, hirup itu moal aya. Sampai puyuh buntutan ge. Mitoha jeung minantu edan 11-12. Puguh mitohana nyeri huntu ngalewatan pos ronda. Cek mitohana kuma geus kitu eta cek mitoha cek minantuna bah ka mana bah meuli obat cenah ya lain ieu kurang hiji ieu ngeun tiluan doang ho engke kabalikeun cenah geus kitu kumaha atuh meuli obat diinum obatna atuh diinum aya cai ieu ieu panitia pangaruh ngararti sesuai dina dardir perjalanan Isra Mi'raj Rasul disanggakeun susu jeung cai arak benar maka Rasul nyandak cai susu benar atuh gula ge nurutan Rasul kunaon alasan Rasul nyandak susu karena umatna andaikan Rasul nyandak arak maka jalma bangkawarah majuhan arak bae kilang kitu ge Rasul nyandak susu loba jalma nu minum arak umat Rasul bener tah ku kituna mangkana Rasul nyandak susu kula gerak nyandak di bae terus ya terus doana budak di mah lamun aya kiai ceramah teu nginum paeh sabodo ibu bapak jamaah rahimakumullah awas ibadah kudu jeung oh nah awas eta make baju sabarangan eta jalma nu main gapleh teu kaharti kocok bah atuh nurut tetep itu harga gebleg mah tetep dibagikeun kagagahan jalma nu main gapleh tanpa banyak bicara banyak bekerja paling jago ngomong kieu kabeh aya di aing kabeh aya di aing nah nu aya di dia imah kitu boga kumaha cek mitohana mod da minantu pan mirasa eta cek minantuna lamun aing modal anak abah jadi janda atuh ngeun teu kaharti ka kieu ari eta punten paraden eta jalma nu main gapleh pan barangna mangan dua ramok ari mantekeun albatan ngagebot mod oh lamun teu kitu moal mirasa doan eta mantakan eureun sabab nu dipenta ge mod awas ibu-ibu sarua make mau kena lolobana ngaji mah unggal poe bahkan unggal minggu ditang-tangkeun ngaji tapi make mau kena loba nu di dieu tah hageura ngaku mimin eta make mau kena ulah sok di dieu awewe kudu katutup aurat illal wajh wal kafain terkecuali dampal leungeun dua jeung beungeut ari ieu beungeut lain atuh kudu langsung dibuka-bukakeun pas ke di dieu cenah hese ulah hese-hese make orlet tak kumaha sabodo ima geus hukum Allah naon hukum Allah hukmullah la yata'allalu bi'alatin wa la yatasabbabu bisababin kaharti ku polo teu kaharti cek hukum Allah kitu-kitu bisa teu percaya penasaran tanya ke Allah paeh heula ka ditu nu ade eta make mukna ulah sembarangan ulah sok
acak-acakan papakaian sing rapi salat sing rapi ieu suku lalaki suku bikang sing arendah ieu mah jawara salat kieu atau beak lamun karpet masjid pan aya sekatan teh nya 3 saya mah kieu lah nah naonan coba sing ngaraji sing nyaho ilmuna lamun lalaki anggangkeun saeutik bae setek nu mantap kudu anggang atau mau manuk jeung endog na bisa betus ulah sungguh sengir hese si otak sempak ieu mah kaji ya lamun awewe rapatkeun set kun rapet aya kacang bisa ragag iya ilmu lain jorok ngaji ya awas leuwih ti kieu ge keur ngaji mah meunang punten kesepuan abdi gaduh guru mudah-mudahan diampura dosa Abah Haji Sujai Allah marham Abah Holili Abah Haji Sujai Abah almarhum pada rincang nu aya kana Abah Lili eta lamun ngaos praktek bari jeung teu ngarti kula kunaon Abah Malik Kanabor horeng mah keur ngagambarkeun bab suntik barang lalaki jeung barang awe digambar keur ngaji ngeun Abah kasolehanana nalika keur luar ngaji atuh teu kacirik alimna luar biasa urang tibalik urang mah ari keur lain ngaji jorok teu paruluguh ari keur ngaji kakalmanan keur ngaji mah awas ngeun luar ti ngaji ulah sapake lalagan ieu keur ngaji awas eta suku laki beda ulah sembarangan bahkan eta punten para hadirin leungeunna lamun sembarangan ngangkat awe awas ulah kieu tapi Kang mah diraksa ku agama ieu di dieu susu 2 lamun kieu tiburi bisa emeng congkok lasun segala macam mana lasun aya lasuna mana lamun kieu tak kieu eta diburi bisa emeng long shit dikiki ta hukum leuwih nyaho diraksa rapetkeun eta ngangkat leungeun horeng beda-beda di mana lamun hayang nyaho nyirikeun beda-beda bab taraweh lamun jalma lobaan sok beda ngangkat leungeunna geura ge anu kieu sholli punten najan jawara kakak misalkan tetap sholat mah kudu make ilmuna misalkan presiden gagah tingkat jabatana RT pinter pikina atuh tetap ngamakmum dina sholat mah kudu ka RT bener eta ge kitu najan jawara make cincin 5 segede jengkol tetap sholat mah kudu make ilmuna ulah asa sembarangan imah jawara sholat make cincin 5 segede jengkol barang sholat teh jeung ilmuna horeng di pinggirna ahli silat Cimande pan Cimande langsung masang kuda-kuda bae ya usolli Allah pelentrang mereka tarangna langsung setet gur atau gelut ujungna mah akibatna teu jeung ilmuna eta geura ge eta ngangkat leungeun anu kieu deuleun eta mah nyeri balikat doangna laju anu kieu haji punten anu endek-endekeun moal-moal kita salat lah hageura ge loba eta loba apa nih salat meureun dia bahkan nenden leungeun lagi sembarangan Allah anu kieu hageura ge tahta sodri sahandapeun dada saluhurun bujal ieu dada ieu bujal di dieu setak penggelengan cenah sok aya nu kekenca teh eta mah ngepaskeun hate di mana hate 2 jeramo tidak harap susu kenca set ti dieu ulah kieu teuing sok di mana rek nyaho lamun teu ngaji awas haju ngangkat leungeun kumaha cenah punten kasepuan benerna hidayah taufik ti Allah salahna kebodohan abdi misalkan salat dalekeun ka dieu sholli fardhu maghribi salasa raka'atin mustaqbil qiblati ada lillah nisbah sorangan Allah Imam Syafi'i ngawajibun husuk gitu ulah inget ke mana pan urang salah urang mah lain ta Allahu akbar kalah Allahu akbar beh laju ka bawa kana salat inna sholati wa sujuki wa keri wa kawasaki wa sarimi wa sanusi awas fokus kana niat Allahu akbar barna benang di didi teu masalah aya muqaronah urpiah aya muqaronah hakikiyah bahas ku kiai kula mah teu ngarti ngeun kasunahanana ieu jempol aya di beureun beuti ceuli di dieu tah rarasa piraku aing kudu salat di kacaan kieu kaharti ieu punten pikih mah bab salat kudu praktekan teu praktek hese punten kadang-kadang nu ngaji pikihna gagah dilekeun salatna acak-acakan karena hese komo nu teu ngaji angkat leungeun ulah sembarangan make peci ulah sembarangan
pakaian sing rapi rukuna tanyakeun imah ruku kieu Allah atuh nuk maling kotok nu kitu mah dia sing kapanggih cek dina fikih sunah nalika urang ruku lieu si tonggong lurus ka dieu ibarat papan Allahu Akbar sunah di ngen kiai kudu bijak dinya sunah soteh nisbah li qadiri jalma nu mampu nu kawasa kumaha mun bongkok piraku diketig atuh lain salat disolatkeun batur awas geura ge benar Allahu Akbar sunah ya kadi cek tadi cenah urang kudu husu memang kudu husu ngan ulah make teuing sebab lamun jalma make teuing moal ngaradik aya jawara gagah bau meuli pedang jangkung teuing atuh cingkeud lempangna make teuing moal endah loba nu hayang husu tapi teu kontrol acak-acakan contohna mana lah misalkan salat contoh ya lamun salat misalkan sok di saung sawah atau nelayan di saung sawah loba ya pan anak di bawah eta anak di bawah sedangkan salat wajib barang salat urang Allahu Akbar eta anak ngubrus kana wahangan palid dah aing nak salat beda khusuk tidinya geus teu khusuk geura lah sabodo aing urusana ieu salat kedeung di beak di waktu asar maghrib ya moal anak khusuk pak cek anakna pak menang 3 kali teu gadenge horeng datang ka binuangeun endah sholatna ting juri sholat gitu ya punten perhadirin urang nalika anak tulunganeun eureunkeun sholat jangan beak waktu asarna ulah sok mudah-mudah ieu sholat mah kodoaneun nyawa mah kodoaneun hese menang nyieun unggal peuting iza ta'arada mafsadatani ru'iya ahumuhuma mafsadatan di mana bertolak belakang antara dua mafsadat salat wajib bahkan urang teh beak waktuna maka nyawa nuluhi wajib cokot so anak ulah ngomong anak terus jelas kudu ditulungan kotok bae gitu lelep atuh kudu ditulungan awas eta hese na ngaji mantakan sugan ari dosa nu daek ngaji mah sugan dimampu dihampura ku Allah amin terus ya terus ulah sok terus aing gede di saparapat teh ya la ilah teu karasa ieu benar ya terus pan ngaji anu haram nu mana haram lamun paraeh kabeh masyarakat haram karak ibu bapak jamaah rahimakumullah awas eta salat kudu jeung ilmuna mantakan didik anak ulah nu wanti gede cek Rasul muru as-sabiya bis salati idza balago sab'a sinin wa idza balago 10 sinina fadribuhu alaiha muru parentahkeun anak ibu as-sabiya nu leutik keneh eta hukum nitah leutik keneh kunaon mah tak hukum nitah leutik keneh sebab geus gede mah lain tah nurut eta anak diajak ngaji dititah salat kalah ngajak gelut bener doang urang ngalaawi iwungna jeung geus kolot beda eta iwungna mah teu ngeunah pake lalap nurut jajal geus gede ngablentrang anak kanjut eta geura anak ge kitu cek hukum titah kana salat iza balago sab'a sinin nalika nincak boga anak 7 tahun maka wajib anu wajib kolotna merintahkeun kana salat ngan ingat qaidah Imam Syafi'i berkata yakhtaliful hukmu bi ihtilafil amkinah yakhtaliful hukmu bi ihtilafil azminah yakhtaliful hukmu bi ihtilafil ashkhas najan hukum nerapkeun 7 tahun beda sesuai hukum kuari zamana baheula mah 7 tahun budak leutik teu nyaho HP teu nyaho dangdan teu nyaho pergaulan kuari mah ulah ngomong-ngomong 7 tahun 5 tahun 4 tahun ge anak ngerti HP ngerti pergaulan tah ku kituna ulah nunggu 7 tahun 4 tahun 3 tahun titah salat sangkan 7 tahun supaya biasa karena sholat osok nitah karena sholat kumaha ditah sholat rek sholat tenurut wa idza balago 10 sinina fadribuhu alaiha anak kalian nincak umur 10 tahun tenurut bae fadribuhu alaiha anu ngajadi kolotna marentahkeun ka anak geus cukup maka bere peringatan pukul eta anak osok mukul anak gerage mantakan eta anak ulah sok loba ting diberi HP benar lain fanatik ngomong kieu kula boga HP ngon justru karasa di mana anak diberi HP ti leutik korot ceuli embe lamun bener eta ge atuh heula bisi kula bahaya kula teh meni serius jajal anak ibu leutik beri HP moal bener sebab punen ulah ngomong-ngomong titah salat kak titah barang beuli ngelunjak ka kolotna
bener-bener ber HP baik. Dah galak amat cenah leutik-leutik di paraban kamarang ti leutik yang mah ya. Jajal orang boga anak ke ML atau ke FF. Misalkan ML sapeg mania. Misalkan ceng gerak balikin sambelan ya orang kedahar. Mak kedeng mas kedeng deui. Gerak enceng ya. Kumaha cek anakna? Mah gak mau gak suka gelai. Akibat naon? HP. Naon nu dina HP? Punten para hadirin. Kula kajadian. Pas mulur kamari aya acara ka Cikulur, nanyakeun kana Sherlock kalah disasabkeun. Cek Sherlock belok kiri, barang nyamper ka kiri, kunaon tinggal aya tangkal karet, cek aing pira ku nyaramahan karet. Barang geus kitu balik deui mana? Balik deui. Ari kunaon barang balik deui, loba budak keutik sakola teh nya balik tah. Ceng, ari ka Pasir Tanjung ka mana? Kamu nanya. Ya ilah, untung kula teu panas ya tah. Lamun hayang kasar teh mah babatok dia anjing aing nanya cek aing. Lamun hayang kasar teh mah ngan moal endah aing sakit cepet mah kiai ya. Keur endek acara ieu. Jaker ngising mah sorban mah dibuka. Geus balik jeung moal geus kumaha siki kanjut bae cek Abah Tapos almarhum. Kula cek kolot kula ditapos daripada hiji. Eta cenah lamun geus ripuh ieu kana hajat teu apal lokasi geus cekel kanjut ka mana deng-dengna. Keur kitu mah aya milikna eta. Nggak sih lurus baik kabeh ge ya. Barang cek cangkel juga horeng hayang ka kiri, kiri. Datang eta. Eta guru luar biasa kitu na eta. Akibat naon? HP. Naon udin HP coba. Punten para hadirin. Bahkan tidak menuntut kemungkinan 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, 15 tahun ke depan kolot keur sakarat di video. Cek logika mah pimualeun. Tungguan namun panjang umur tak percaya beh keret ceri anjing piraku cenah dak aing kolot di video tapi piraku teh naon nu piraku mah puak di tiiran moal karak tah piraku eta mah sabab naon geus akhlakan geus teu make kana akhlak kiai kuari bege aya kiai loba ulama loba jalma teu garableg akhlak komo engke balhum adol balik tah leuwih sesat leuwih sasar tibatan sato eleh kene kumbe embe maling daun-daun daunna doang ada jelema jeung betina jeung segala macamna atuh morod dia ngaranna kitu mah bahkan embe mah teu beukeun kana aspal ari jelema loba nu ngadaharan aspal aya barolong nu sae ta aya geura balhum adol balik tah leuwih sasar tidak menuntut kemungkinan 20 tahun ke hareup bisa jadi kolot sakarat di video. Hai guys aku mereview guys. Review apa? Bokap aku mau modar, guys. Keren ya? Iya dong. Gimana caranya? Pertama-tama di sini ada Ijroil, guys. Dioper kepada Mikail, Jibril, dikutak-katik oleh Ijroil lagi, mendekati tenggorokan, dicekek juga. Oh, modar juga. Oh, keren ya? Iya dong. Lah, iya. Kolot modar di keren-keren. Akibat naon? Akibat akhlakan. Guys, nu terakhir urang ngaji bukti mudah-mudahan hikmah daripada Isra Mi'raj mudah-mudahan sing makin ibadah ieu salat sing dipake karena sasapoe bisa mengaplikasikan urang dina sehari-hari amin ya rabbal alamin. Nu terakhir urang ngaji bukti di mana ceramah sok diomong-omong ku kula sabab naon ieu kunci ti kolot menyesuaikan zaman situasi kondisi ayeuna lamun kula teu diomongkeun bisa ngomong kawala ti kolot kunaon ieu musibah teu eureun-eureun di Indonesia. Bahkan termasuk ulah ngomong ke Indonesia di Karang Malang musibah di antara paila ngaku aja geura kula lain menang nyeting geus nyaho tiba baheulana ge jaba heula ge aya paila coba ulah aneh sih mun tah baheula paila zaman Rasul paila kakarak aneh piceun tah kita bari kitu mah salah berarti kunaon ieu musibah bertubi-tubi datang ke Indonesia termasuk di Karang Malang di Ciruji banjir unggal tahun bahkan kamari beak kitab beak majlis kula sampai teka bagian samping lempang make salana kunaon musibah teu eureun-eureun ke Indonesia bencana tsunami gempa apakah salah aparatna gitu ulah coba ulah geura nyalakeun aparat salah kiaina ulah geura nyalakeun kiai yuk fa'tabiru ya ulil absor iktibaran nu aya dina awak urang gampang nyalahkeun batur kasalahan batur mah dikorekan ari kasalahan sorangan diingkeun bae polongona jalma teh ari cileuh batur ditutunjuk ari ci sorangan ti dideuleu aya cileuhan meuni gede orang nu manehna segede peureub tah
Urang mah memponis jelema teh masa lalu. Jelema mah ulah di dalam masa lalu. Karena nu pasti mah di masa yang akan datang, bener. Imah karak endek batur ngariung malam takbiran. Eta sungut jelema ti disadatan nih loba. Bodah kau pantes halodo. Saya tak iya ke masjid. Ku itu bagi pundung batur. Gara lain bohong punten kaji. Di warung gunung sampai ke gelut eta bahasa gitu. Kula boga endek eta sampai ke gelut di warung gunung eta. Ku hendak berunggal pada ngomong gitu bae ya. Pantas halodo najan kula lagi dicabok. Hidayah taufik mah udunya teu nyaho mah datangna keur ngariung bener. Najan teu kitu ge nu telok salat wancing ngariung aya atuh beuteungna mah sarua lapareun. Kunaon musibah teu eureun-eureun ka Indonesia? Apakah salah aparat? Ulah geura nyalakeun aparat. Salah kiai? Ulah geura nyalakeun kiai. Hayu babarik pikir urang, tengok kesalahan diri masing-masing. Idza dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sudah jelas kerusakan merajalela antara di daratan dan di lautan. Di mana tsunami di mana-mana, gempa di mana-mana, longsor di mana-mana, banjir di mana-mana, paila di mana-mana. Bima kasabat aydin nas. Atas pola pikir manusia, atas kelakuan budak Karang Mualang, budak Ciruji, nu teu bertanggung jawab karena naon ngalakukeun maksiat, teu inget karena dosana masing-masing. Bima kasabat aydin nas. Di dunia keneh geus beunang urang. Loba jalma nu teu bertanggung jawab. Punten para hadirin, sasungsuhunan teu salat sawaktu. Mawa masakat paila ka timur 45, ka barat 45, ka kaler 45, ka kidul 45, karak hiji ulah sok aneh di Karang Malang aya paila itu lu salat dia sabaraha. Aya geura. Nah molototan. Bima kasabat aydin nas atas perilaku urang keneh bae. Ngan di antarana nu ngondang musibah ke alam dunia termasuk di Ciruji di Karang Malang wasakatal alim wal umaro urang bebek hulu geus beunang buntut mah nuturkeun ngeun lain hulu kebo naon huluna kiai jeung aparatna kula teu nyalahkeun kiai di dieu naudzubillah teu hewa ka aparat di dieu justru ngaluruskeun karunya ka kiai kenu soleh ku digorengkeun ku oknum-oknum aparat ku oknum-oknum kiai-kiaina. Di antara nungundang musibah loba oknum kiai ngajedog bae aya doraka aya pamusrikan diingkeun bae aya maksiat diingkeun bae bahkan punten perhadi dangdutan di hareupeun imahna jojong bae. Bukan berarti kiai kudu turun tangan ngancurkeun panggung dangdutan, lain prosedur hukum tugas aparat tugas polsek tugas desa teu mampu kakara kiai mah minimal lamun aya maksiat di hareupeun imahna pabi qalbi ingkar dina hate Gusti terido dunia akhirat ieu aya doraka dung kabawa doraka dunia akhirat ciri terido ulah neuleukeun di hareupeun imah lempang sakebal aya maksiat beres maksiat karak datang balik deui cenah teu kitu-kitu acan nah hatena komo bari jeung resep mah mending eureun jadi kiai sorban be gede mang ti capek mah santen ti leutik agar di antara nunggunang musibah loba oknum kiai ngacedog bae doraka minuman dilindungi bahkan rentenir merajalela ungkar lembur bahkan loba oknum pamajikan kiai Bang Emok mejeh lain manuk ulah dikeprokan ayo geura coba kudu sadar diri hirupna ulah hayang leuwih cukup hirupna asal imah teu bocor anak kaparaban ibadah ka Allah ieu mah ari kacukupan hayang dicukupi ari ka Allah terek salat jeung juring akhirna kabayaran henteu salaki jeung pamajikan pasea abis status saling gorengkeun nanaonan akibat naon rumah tanggana teu ngarasa cukup hirup mah eueuh deui nu bahagia mah iwal tinu syukuran ka Allah najan loba pangkat teu syukuran sari kurang bae terus bener-bener mata ngomong ge bener aing terus di antara nu ngeunang musibah loba oknum kiai ngajedog bae doraka punten perhaden loba oknum kiai dangdutan di lemburna misalkeun iku lain ahli ibadah naudzubillah ngomong kieu ge justru berat lamun teu kieu urang kumaha nak netralna kuari mah lamun ceramah teu netral moal payu geura ge cenah kula mah pro kana ieu bae FPI atau kana NU payuna ge sakelompok doang justru ieu
kudu diluruskeun oknum-oknumna. Punten jengkol ge moal ku hilir peuteuy. Peuteuy ge moal hilir jengkol nu ngancurkeun atuh eta ge sarua oknum-oknumna. Ieu mah oknum kiai aya maksiat di depan imahna. Kalau kieu ti isukeun bari ngopi. Bodak ya. Gede oge juburna ieu. Beuh mantep ya. Ditanya ku kula, "Bah, ari kamari kunaon dangdutan tadi care?" Seri koneng bari gagaro teu ateul teh. Ada bu bingung eta. Bingung naon, Bah? Eta nu hajatna hiji $, terus 2 sok melikeun sampai BHS lebaran eta. Terus sampurna mil atau ngamplop bae 50.000 mah. Lu ilah. Eleh ku 50.000 perak. Punten abdi teh nyalahkeun ka kiai di dieu. Hewa ge di ditu teu wani membarahan di dieu. Tingali ulama salafus saleh baheula. Ngabelaan Indonesia, memperjuangkan negara Indonesia, ngabelaan agama, jasadna karuat, ilmuna tinggi, bahkan temempan di bedil, temempan ku tombak, temempan ku curulit. Punten-punten para hadirin, tapi loba oknum kiai kuari ulah ngomong ku tombak, ulah ngomong ku curulit, ku sampurna mil 50.000 ge lee. Di antarana nu ngondang musibah ka alam dunia loba oknum pejabat ngajedog bae doraka. Abdi teh nyalahkeun aparat di dieu, justru ngaluruskeun. Anak batur mah nu maling kotok dikayak 5 tahun 7 tahun. Benar. Tapi anak sorangan, diri sorangan, bahkan koruptor, bahkan maling ieu maling itu jojong bae. Lamun aya oknum kiai, oknum pejabat ngadukung karena bidang maksiat, wasakatal alim wal umara fa alaihim la'natullah. Tinggal tungguan kehancuran dunia jeung akhirat. Salamet urang mah tergantung kiaina jeung aparatna. Sinpani min ummati ida solaha solahan nas wa ida fasada fasadan nas. Cek Kanjeng Rasul aya 2 golongan ti umat kaula, di mana nu 2 golongan tersebut bakal salamet maslahat, maka umat tulen ge bakal salamet jeung maslahat. Sabalikna di mana nu 2 golongan tersebut rusak jeung mafsadat, maka umat nu lain ge bakal rusak jeung mafsadat. Mana nu 2 golongan? Hiji al ulama, kadua wal umaro. Hiji kiai, 2 aparat. Mantakan doakeun kiai jeung aparat sing saroleh, ngahiji silih asah silih asih silih asuh sangkan jaga bebarengan ka surga jeung masyarakat. Amin ya robbal. Terus ya terus. Iya. Kumaha tadina ieu mah? Geus nu terakhir iya nu 4 poin. Nu pertama kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa iblisun sawa. Setiap jalma alim oknumna. Naon dari jalma alim teh jalma ngarti karena bag-bagan ilmu agama. Katakan oknum kiai, katakan oknum santri, tapi teu ngamalkeun kana ilmuna, tungguli padu catang dilumpak tai diacak-acak. Nu halal dijin haram, nu haram dijin halal, nu hak dijin batil, nu batil dijin hak, nu penting cocok podol ka eusian teu mikir haram jeung halal. Nu kitu geus nurutkeun hawa nafsuna. Apalah arti ilmu tinggal ilmu, kitab tinggal kitab. Fa ayyu ilmin li alimin yardo an nafsi. Di mana letak keilmuan seorang kiai anu nurutkeun hawa nafsuna? Di mana? Lamun aya oknum kiai, oknum jalma ngarti teu ngamalkeun kana ilmuna, lamun teu tobat ketika pulang ke rahmatullah paehna dihijikeun jeung tangkorak iblis. Naudzubillahi min dalik. Hiji. Nu kadua wa kullu sultanin la ya'dilu bi sultanihi huwa fir'aunu sawa. Kula netral, moal meunangkeun kiai, moal ngagorikeun aparat, bener-bener geus salah-salahkeun. Adapun di jalanan di harapan, na kiai na aparat dijajak hampura di jalanan ieu. Nu kadua, wa kullu sultanin la ya'dilu bi sultanihi huwa fir'aunu sawa. Setiap oknum pejabat, pemerintah teu adil dina jabatanana, teu amanah dina jabatanana, satacan meunang mah bebeakan, ngaur-ngaur janji kesana kemari, rek nyaah ka wong cilik geus nyongcro di luhur jadi wong licik. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat nulutik makin malarat, nuluhur mah makin makmur. Listrik neon tai kuda di cadutan, rakyat leutik kalaparan tekuna naon, nu beuting manehna di luhur ngagerendutan. Satacan meunang mah ngaletakan jubur kiai menta doana. Kiai doakeun kula nya, kayak geus meunang mah ieu majlis taklim lah rombeng dirubuhkeun. Ieu kobong lah dirubuhkeun. Aja cek kiai ngabangun, mau ngarubuhkeun doang. Lamun aya oknum pemerintah, oknum pejabat
teu adil dina jabatanana, teu amanah dina jabatanana, lamun teu tobat inget ketika pulang ke rahmatullah paeh nak dihijikeun jeung tangkorak Fir'aun. Dua nu katilu wa kullu ghaniyyin la yanfa'u bimalihi huwa qarunu sawa. Setiap oknum jalma sugih, jalma mampu tapi kunaon pelit-pelit merek hese di pati lele di kebon jaya sodako pahare-hare jelema kitu kudu ditek nyin musola segede perep di harapan imah nate anggeus 2 tahun 3 tahun nyin imah 2 tingkat 3 tingkat mobil 4 motor 5 ka setoran sabulan ge aya dipenta urunan ku panitia rajaban 100.000 kadang-kadang sabulan keneh 2 bulan keneh ngomong-ngomong teu mampu aya nu mana imahna kadang penyakitna nu mantak Islam teu maju-maju hiji jelema kayana pelit kadua jelema teu gablegna loba omong atau anggeus datang RT biasana RT nu mentahan tah Assalamualaikum Waalaikumsalam ieu datang RT ka jelema sugih ngeun pelit Waalaikumsalam ih ja RT diuk aja no nginum moal ndok naon teh pogo kieu cenah ieu panu kerajaban panu korina mah internasional ieu ngeun atuh nu caramana budak urang bae jaga teu meunang ieu aju kumaha cenah ieu atuh urunan 100.000 kumaha cek nu sugih teh dia mah teu nyaho aing bae atuh nyaho cek teh mata ka digi nyaho aing atuh aing mah jelema kaya dulu timah aing motor aing sawah aing atau buka kakak moal ngakuan ieu teh nyaho kitu ka aing atuh aing lain sia lain aing atuh cek eta jeung sugih teh pan urang dulur teh dulur kumaha dulur teh Nabi Adam atuh dulur kumaha atuh sia pada incu pan urang mah incu kumaha incu pokolot sia incu pokolot aing atuh cager cek RT lain dak moal cek RT ulah sok ka mana ieu aing mah kebae teh lah lain masalah hang kebae hendak bener teh lain masalah kebae ieu pan kakak jelema sugih ieu loba nu miskin diburi bisi nyontoan jelema sugih doang kieu atuh kumaha nu miskin coba sih kakak mere pemasukan tihila DP atau kumaha kula percaya kakak bakal mayar ngeun coba tuh mere pemasukan supaya semangat tuh miskin oh lain ngomong ti tadi atau aing ngomong dia jengkel bener RT hari kitu mah kula nak ngasupannya ngeun yakin ulah dimamangkeun deui pokona mah anggeus karak sakitu doang ieu tah urunan bae tihila nya 10.000 bae lah la ilaha illallah sampai ka beres rajaban 10.000 bae sia tah di ditu imah di ditu di moal aya hiji 2 3 matanya 1.000 mah datang deui RT ka jelema teu boga ngeun loba omong pan eta pehewaeun eta geura ge pehewaeun kumaha coba atuh kadang-kadang jelema kieu punten urunan henteu mantuan komo maido beuki arinya atuh pangheulana kadang-kadang anak dibawa ngariung dalapan pan atuh jurig berampok nu kitu mah datang RT ka jelema teu boga ngeun loba omong Assalamualaikum Waalaikumsalam ih ja RT diuk lah moal geus diuk tadi nak nginum geus nginum bisi dudu buyur nginum bae aya naon teh buku ki urang kerajaban terus ieu urunan ya 100.000 lain teh langsung loba omong bae pan ari batur geus encan tah eta piseungitna nanyakeun batur atuh coba sih atuh ulah sok nanyakeun batur butuhna ka kakak atuh geus cek RT aing mah teu percaya pan atuh loba omong geus percaya ka RT mah mana bukuna tilu dehkeun buku segala eta tah cek RT geura deuleun sampai setengah jam RT cangkeul nungguan ngome buku bae horeng geus teu niat mayar hareuh cek RT hendak moal cangkeul ka atuh hendak kedeung bae pas kabeneran kadeuleu jelema sugih nu urunan 10.000 nu tadi teh eta curug jelema tegablek nu loba omong meuni lempeng kan irung RT teh cek RT kaget naon ieu dala takut dia dala aing mah teu ngarti ka sieu imah 2 tingkat mobil 5 motor 4 sawah lega kunaon rajaban ngeun 10.000 teu nyaho cek RT aing ge hareuh cek RT aya 3 kali be gering aing kasurupan namanya lain hendak moal cek RT ieu nggak kibae teh nya cek jelema miskin teh ya teh kibae supaya ngeunah di aing ngeunah di sia ieu parasa dicirikeun ti mimiti lobana 10.000 teh ngeun atuh mun urunan gede aing bisi dudu sombong ria takabur po
atuh aing ge kumaha batur bae nya ari batur 10.000 mah atuh aing ge 10.000 bae nu penting mah ikhlas lain ikhlas pelit nu kitu mah punten dengekeun siap ngadengekeun urang mah salah total salah besar kesalahan urang di mana ari perkara nungus dijamin ku Rasul perkara nu dijamin ku Allah rajaban muludan hari raya Islam memeriahkan agama memperingati Rasul loba jalma di penta urunan rajaban 100.000 ngomong-ngomong temampu ari meulikeun anak HP meulikeun anak motor wani ngajual sawah wani jual kebun kamana eta otak dibebek dia peutingnya anu si padahal HP jeung motor cantang tubakan dulungan kanu jadi kolotna bener ulah coba-coba mantaroka waladahu jahilan karena kullu dzambin amilah oleh man syabil umum waman wama wa al tusawi madukir wa hakadadu inda toyin syuhir sahajalma anu ninggalkeun anak kaayaan bodoh dina bag-bagan agama anak tengaji sabodo anak teu salat sabodo anak teu ibadah diingkeun bae maka punten para hadirin satacan anak neraka indung bapana heulang rebek kana neraka bahkan dosa nu dilakukeun ku anak ditanggung jawab kudu jadi kolotna naudzubillahi min lamun aya oknum jelema sugih tapi pelit rek nasorupkeun kalajan kahadian hartana lamun teu tobat ingat ketika pulang ke rahmatullah paehna dihijikeun jeung tangkorak korun naudzubillahi min dalik mantakan enggeus ulah nyeran harta karun geus dilelepkeun jeung si korun-koruna nu terakhir wa kullu fakirin layas buru bi pakrihi huwa kalbun sawa ieu nu leuwih ngerih ge setiap oknum jelema fakir katakanlah jelema miskin tapi kunaon ngarasulah ka Allah tersabar dibere kapakiran tersabar dibere kamiskinan ngomongna kieu kuteung teuingeun ieu pangeran parang saing badak aing cicing di Islam 80 tahun anak geus 8 incung geus 12 kunaon miskin jeung fakir bae jang ngaji ku ngajina salat ku salatna batur ge teu ngaji teu salat wajib kaji imah kabeli sawah kagok aing pangeran perhitungan ka aing mah moal salat moal ngaji la ilaha illallah lamun aya nu ngomong kitu wajib syahadat teh musyrik eta Allah sifat Rahman Rahim mere kaya jeung miskin geus ujian dua-duana nage nu kaya nambah getol to ibadahna nu miskin sabar teu dibere kamiskinan ku Allah ibadah bae teu awas sifat Rahman Rahim di dunia mah dirizkian ku Allah awas ulah leutik hate di dunia mah dirizkian ku Allah ulah ngomong-ngomong Islam kafir bi ku Allah lain Islam di dunia mah dirizkian anak kala oknum jelema fakir jelema miskin tersabar dibere kapakiran tersabar dibere kamiskinan lamun teu tobat ingat ketika pulang ke rahmatullah paehna dihijikeun jeung tangkorak anjing naudzubillahi min dalik hadirin rahimakumullah kira-kira kaharti alhamdulillah ti tadi ge kula sajam 10 menit nungguan kaharti mantakan kula atuh geus kaharti mah tong geusah mantangan aya sakali di kaharti can kula boga patokan cara mah sajam 10 menit can kaharti anggeusan bae ka hajinya capek sungut barodo ieu otak budak dia gitu mah tasakibenya khud masopa wada makadar ambil yang positif tinggalkanlah yang negatif ulah gara balik sok darusun darah rusun awas urang hikmah rajaban ge hayang menang doa najan cewek bahasa urang jugu alhamdulillah sugan kadoaan awas ingat pan kula can minta hampura meureun tadi sare kanan awas langsung baralik baju pan ngomong kudak kieu minta hampura horeng dia nu balik teh heula hud masopa wadak makadar ambil yang positif tinggalkanlah yang negatif ibu bapak candak sanajan kaluarna tina liang tai kotok kaluar tina liang tai bebek ari endog mah cokot tapi sanajan keluar tina liang tai artis Inul Sahrini ari caduk jeung podol mah ulah dicokot keluar tina awak abdi jelema fakir jelema dhaif budak kamari sore keur benerna mangga candak seolah-olah hidayah taufik ti Allah tapi sanajan keluar tina oknum abuya huluna di udang segeriban Vespa ari ngajak doraka mah ulah dicokot la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq ulah nurut ka makhluk Allah anu ngajadikeun sababiyah maksiat ka Allah najan kolot najan guru nitah doraka mah ulah dicokot ngeun hargaan pangkat kolot jeung guruna bodoh-bodoh ge kolot bodoh-bodoh ge guru lir ibarat Quran buruk adik Quran buruk dibaca teu bisa ngeun dihargaan mah kudu bahkan dicekel ge kudu make wudu tasakibe billah hidayah wa taufik wa hasbunallahu wa ni'mar rafiq summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.